Sekalian buka puasa sareng naon? Buka sama Aku mah sama ayam. Buka sama Eh, eueuh batur euy. Saha ya? Oh, itu aya tiluan. Hayu ah, ka ditu. Wah, sampeun. Ah, itu aya. Eh, hayu wang ulin. Ayo, ayo. Ya tuh wang ulin naon nya? Bebas. Bebas. Ayo atuh. Let's go. Eh, tadi teh ngaromongkeun naon? Ulah bakal ngomongkeun eta. Dia teh ngan obatan hungkul. Oh, heeh nya. Obatan. Galahnya. Ari galah nu kumaha? Heuh, wang neangan heula baturna. Eta teh itu wang ajakan yuk. Yuk. Eh, mau main galah yuk. Nah, di lapang wae tapi kurangnya jelemana. Kieu aya tuh soalnya. Aya tuh wang neangan deui jelemana tuh itu tuh ya aya tuh. Yuk. Eh, ieu teh main naonnya nih kararesel kieu. Eh, mau main galah yuk. Hawae, Abi we tuh jeung itu tuh. Jeung lalaki. Heeh. Ya abi mah da mau ngiringan heula ka sisi we. Boleh nah, atuh miluan deui. Nah, Oke. Ih, ya ini main nih. Ya, ayo, yuk. Banyak ini si lagu. Arman sing bener bikin garis teh. Nah, neng bantuan. Sok atuh kurang dibantuan. Tandur. Kumaha ieu we? Sok. Mas, hampir pahala tuh ya. Ayo atuh. Hampir pahala yung gambreng. Tah, berarti iya, iya tapi kurang. Ih, kurang. Keluar atuh hiji. Eh, abi tadi uli ti payun nya. Ah, barang ke ibu. Oh, nya tuh. Ulang satu gimana? Tuh kasih aku keluar. Satu abi we nu keluar. Oh, nya tuh. Hitung pulung atuh. Saya ada tadi GWD. Tapi kita bisa ka dieu jadi jaga anak-anak. Jangan bisa di dia hungkul. Gitu. Jadi tinggalikeun we heula. Ayo, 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 ayo atuh. Eh, miluan. Miluan atuh. Lah, ieu sakali. Sok atuh. Sok atuh. Tapi kan miluan mah jadi anak bawang bae. Bae. Atuh teh sakali deui ya. Ah, sok, ah, sok. Jagaan ieu we. Tunggu sebentar. Bagus, ayo. Capek ih. Oh, capek ih. Coba bisa Balik yuk. Udah deui buka puasa. Ayo atuh. Yuk, yuk. Ayo. Bisa nih. Ayo tuh, ayo di sini jalan. Di jalan.